Sidik pisan. Orang tinggal UMK anu bade resesi 2023. UMK cenah pajak. UMK teh upah minimum kesenian bagaimana? Oh sanes ya. Pilih. Sanes. Upah minimum kehidupan. Serele. Aduh, mending ngalehek teh eta. Sampurasun. Wilujeng tepang, wilujeng nyakseni sareng acara anu maneh tiap dinten Salasa. Brukbrak TPRI Jawa Barat. Wilujeng nyakseni sareng lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha dararamang sadayana? Patepang deui sareng simkuring saparakacat di lingkung seni SMP Pasundan Hiji Bandung. Dina acara anu maneh nyaeta Brukbrak Wilujeng nyakseni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Aduh, kumaha daramang kita Pak Ajang, Pak Cace, Pak Ay, Pak Yudi. Alhamdulillahnya masih hujanan waenya, usum hujan leres. Tah eta aduh seperti biasa disarengan deui ku simkuring saparangaca SMP Pasundan Hiji Bandung. Min acara maneh Brukbrak Wilujeng nyakseni. Istilah bahasa Sunda nyandung arti terbuka, puguh tujuanana kaharti masalahna, tetep aya aturan, dibutuh kejujuran, teu bisa sambarangan, gumantung kepentingan. Brukbrak dina dialog sangkan brukbrak masalahna, jujurna silih asah asih asuh, sangkan brukbrak masalahna rakyat jeung pamarentah. Kedah kumaha kula. Brukbrak Harus wajib kudu. kedah brukbrak cenah leres, kedah brukbrak cing naon cenah Kang Aep ayeuna jejerna UMK lah. UMK Menghadapi resesi. cenah gitu. Bukan anak haon teh. Singkatan naon tadi? Kayak orang Brukbrak lah. Eta ke orang taruhin ka Kang Ikonya. Tah eta. Hartina transparansi, cirina demokrasi, sajalan reformasi, Urang tetep ngahiji. ku jalan Brukbrak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang bulau-bulau. Alhamdulillah. Tuh nya, ieu rada kudu dikucekeul apa nona ieu. Ieu bodas ka abu-abuan cenah atawa bodas ka hideung-hideungan jada abu. Ieu mah abu atuh nya. Aya lah bulaona tuh, aya Abi Nepi. Ieu na bulau jarang bodas. Rada aya lah ieu ngeklop lah di dangangat aya. Mohon ya
Kumaha ada Ramang? Alhamdulillah pangestu sawalarna kula. Alhamdulillahnya sabtos biasa. Ayeuna mah nuju usum celing jol. Mun sapertos hujan usumna ya tiba-tiba hujan we. Hiji-hiji tiba-tiba ngagulidak we teh cai teh ya. Kumaha ada Ramang? Pamirsa Burukbrak TVRI Jawa Barat, salam sehat kanggo urang sadayana nya. Atuh geuningan sapertos biasa tadi Burukbrak tos dibuka ku reng-rengan ti LS Paswan SMP Pasundan hiji Bandung pimpinan Bapak Nana Mulyana SPD MSI. Nah bet seuri. MSI. Oh, marukana helm gitunya. Helm SNI. Sapertos biasa rincik-rincang heula. Rincik-rincang. Kumaha kula? Ya sapertos biasa we teh sasa nujung amba bawa boboko. Laras. Sirik pisan. Dinten Salasa Kang Iko. Aya rutin. Aya deui. Rincik-rincang. Baju enggalna kakak dipeserna di Palu. Sirik nya emang tebih gitu. Jadi memang nu benten lah gitu meserna teh nya. Sidik pisan. Urang tinggal UMK anu bade resesi 2023. UMK cenah pajak. UMK teh upah minimum kesenian bagaimana? Oh sanesnya. Bilih gitu. Sanes. Upah minimum kehidupan. Jantan anu hirup teh aya minimumna cenah. Aya upahna cenahnya. Tanya jantan ieu teh dina danget ayeuna Burukbrak teh ieu teh menilik, meneropong, menelusuri, menjelajahi antah berantah. Jatuhnya ieu teh judulna menilik UMK di Jabar menghadapi ancaman resesi 2023. Memang TVRI Jawa Barat visioner pisan ya. Ieu kan aya warta-warta ieu 2023 masih kayak November tos ya ayeuna kitunya urang teh ancaman-ancaman eta. Saperti biasa orang bares ulam heula. Ieu kameramen abi tos siap bade ngadeg? Tos siap 3 2 hiji abi ngadeg. Ya, tuh kan? Pasi-pasian terang abi bade ngadegnya. Kalaka live TikTok we kameramen we eta mah nya. Abi mohon ya. Padahal tos hiji 2 3 cenah gitu nya. Iya anu munggaran abi bade ngulem ieu teh anjeunna selaku Kabid Hubungan Industrial dan Jaminan Sosial Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi Jawa Barat Bapak Dr. Andes Dedi Rahayu MSI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Damang Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah diaturan ini. Salajengna ieu teh selaku ekonom Unpad Bapak Yayan SEMSI PhD. Musik nya. Waalaikumsalam Rampes. Kameramen atosnya nayaga atos abis sieun katepaan mun kitu caritana dia nangat ayeunanya duh cing ulah tunu ya Allah nya dah nyauh tebih nya tah salajengna ieu teh selaku ketua DPD Serikat Pekerja Nasional Bapak Dadan Sudiana. Waalaikumsalam Rampes mangga. Ayeuna bade calik heula nya. Alhamdulillah, kumaha Ramang Bapak-bapak? Alhamdulillah, salam sehat kanggo sadaya hatur nuhun. Tos lengkap dina dengan ayeuna ieu teh dina program Burukbrak TVRI Jawa Barat anu tangtosna dinten Salasa tabuh 5 dugi ka tabuh genep. Dina danget ayeuna urang baris ngangkat temana nyaeta mendidik UMK di Jabar menghadapi ancaman resesi 2023. Satacan urang ngawakong sareng sadayana narasumber ya danget ayeuna sapertos biasa ieu aya tayangan khas anu tos disogikeun ku Ais Pangampih Burukbrak TVRI Jawa Barat. Pemerintah Provinsi Jawa Barat akhir November ini akan mengumumkan upah minimum kerja UMK.
Besaran UMK untuk 27 wilayah di Jawa Barat tahun 2023 berbeda-beda disesuaikan dengan perhitungan atau indikator pertumbuhan ekonomi dan inflasi saat ini. UMK Jawa Barat pada tahun 2023 direncanakan bakal naik. Lantas, berapa besarannya? Pemerintah akan menggunakan formula yang tertera dalam PP nomor 36 tahun 2021 tentang pengupahan. Diperkirakan jika indikator pertumbuhan ekonomi dan inflasi di 2022 naik, maka dipastikan UMK 2023 akan lebih tinggi dengan rata-rata 1,09%. Namun berapakah nilai UMK 2023 di kabupaten atau kota Jawa Barat? Anda bisa menghitung perkiraannya berdasarkan UMK yang sudah ditetapkan di tahun 2022 ini. Pihak pemerintah Provinsi Jawa Barat mencermati berbagai masukan terkait penentuan nilai upah minimum kabupaten kota UMK 2023. Saat ini penetapan UMK masih berproses dan akan dilakukan sesuai jadwal tanggal 30 November. Sebelum deadline penetapan, pemerintah masih mencari formulasi untuk penetapan UMK tersebut melalui rapat dengan Dewan Pengupahan minggu ini. Pemerintah mencermati berbagai perkembangan termasuk kondisi ekonomi pasca kenaikan harga BBM dalam menentukan besaran upah. Bagaimana sikap pemerintah menghadapi situasi yang tidak ideal ini dan dibawa ancaman resesi ekonomi dalam menetapkan UMK tahun 2023? Akankah pemerintah menaikkan UMK sebesar 20%? Malah akan memicu naiknya inflasi dan mengorbankan masyarakat di luar buruh? Atau berapa idealnya kenaikan UMK tahun 2023 di Jawa Barat? Untuk membahas, mari kita saksikan dialog live Brookbrad dengan menampilkan para narasumber yang kapabel berikut ini. Pak Ningal ia menirik UMK badai menghadapi ancaman. Upami ancaman mah masih kene istilah nama 50-50 meren ya. Resesi 2023 teh nya tang tosnya ancaman mah istilah nama rada diklikitik lah gitu ya. Tapi upami numutkeun Pak Deni kumaha ningalna? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. UMK di Provinsi Jawa Barat anu meliputi 27 kabupaten kota. Eta aya perhetangan-perhetangan anu tergantung kepada kondisi ekonomi masing-masing. Nyaeta dipertimbangkan inflasi sareng laju pertumbuhan ekonomi. Dah di Jawa Barat mah hiji-hijina provinsi anu variasi nanti seueur pisan. Jadi aya anu 1.800.000, 2 juta, 3 juta, dugi 4 juta, dugi ka 5 juta. Tah eta teh mangrupikeun hitungan-hitungan anu berdasarkan PP 36 2021. Nah, kanggo perhetangan-perhetangan eta tinangtos aya hal-hal anu peryogi ku urang dikaji lebih dalam lah lamun kieu nya. Kunaon hal eta teh terjadi. Nah, rata-rata menurut perhitungan-perhitungan ayeuna rupina seueur pisan aya kenaikan khususna kanu anu 2 juta kahanap rupina maseurna. Nah, aya oge anu disesuaikan dan hanya mungkin melihat kepada apa yang sudah terjadi pada tahun lalu ya. Jadi lamun misalnya nu pangageungna teh pan Kota Bekasi. Rupina dina perhitungan-perhitungan berdasarkan pertimbangan ekonomi ini kelihatannya tidak ada kenaikan. Tetapi kalau untuk yang kecil semacam dari Ciamis, Pangandaran, terus kemudian Banjar, katinggalna aya peningkatan-peningkatan berdasarkan pertimbangan-pertimbangan perhitungan ekonomi makro. Datana data resmi di statistik ya. Jadi sanes urang kahoyong nyalira sanes. Daya tama merupakan suatu perkembangan perekonomian di mana keadaan ekonomi itu ternyata mempengaruhi terhadap keadaan buruh atau pendapatan ya, pendapatan. Dan kemudian juga harusnya memang didorong oleh produktivitas. Lamun taya produktivitas mah hawatos engkena. Mumargi itu bukan merupakan nilai konkret akhirnya. Jadi peningkatan pendapatan itu harus disertai dengan nilai-nilai produktivitas daripada pegawai itu sendiri. Ya insya Allah UMP
bade diumumkan tanggal 21 November. Ayeuna nuju dibahas di Gedung Sate. Abdi ge ka dieu teh nyala heula rupina. Oh. Tadi teh nuju rame dongdak sareng. Pan aya 3 unsurnya, aya pemerintah, aya ti pihak SP, aya pihak pengusaha. Nah eta teh mengusahakan beberapa hal. Rupina UMPG aya peningkatan. Aya peningkatan margi ekonomi makro Jawa Barat. Ayeuna teh mungkin aya sakedik tahun berjalan sebelum teh selesai ngan ayeuna teh aya krisis deui nyaeta krisis global yaitu perang pengaruh dengannya aya pengaruh perang Ukraina dan Rusia rupina mah. Jadi anu orientasi ekspor rada kaganggu ya. Naon teh order teh kirangan katanya mohon saur para pengusaha mah kumargi kitu aya sebagian dulur urang anu ya istilahnya mah pengurangan jam kerja ya, terus pengurangan aktivitas dan sebagainya. Namun demikian masihlah aya kehidupan yang insya Allah mungkin akan dipertahankan dan berlangsung. Dan kita sebagai pemerintah, buruh, SP maupun pengusaha diwajibkan untuk menghindari terjadinya PHK. Eta rupina eta nya anu penting nama ieu ulah dugi ka aya PHK teh nya jantan ieu kedah istilahna mah tadi leres aya 3 unsur gitu nya terus oge ieu kedah aya kasapukan anu sae ulah dugi ka pengusaha anu dimenangkeun tapi para istilahna mah buruna atau para pekerja-pekerjana anu kedah diberhentikeun kumargi aya resesi atau oge anu inflasi nu ayeuna janten buku catur pisan lah. Tapi abi bade kapaean istilah ku ekonomi 4 ningal kumaha ieu UMK di Jabar yang menghadapi ancaman resesi di 2023 paean. Upami ayeuna urang ningali prospek pertumbuhan ekonomi global ya, terus teh oge regional, nasional terus Jawa Barat. Nah, salah sawiosna upami global nu dipastikeun proyeksi pertumbuhan ekonomi saur IMF, saur World Bank, oge diangge oge nya ku Kementerian Keuangan eta bakal lungsur kirang langkung 0,3% sampai 0,4%. Jadi nu urang kawit nama gaduh rarancang teh 5,8, 5,7, ayeuna mah janten lungsur mung 5,3, 5,2%. Kunaon jika kitu jalaran ayeuna ningali inflasi anu apeng-apengan, utami namanya eta di negara tujuan ekspor, ya seperti Amerika Serikat, Uni Eropa. Nah ieu oge mangaruhan ka Tiongkok, di mana Tiongkok teh pami bahasa eta nama naon atunya trading partner naon bahasa Sundana teh nya Pak balad trading partner teh naon gitu nya tah rada sesah tah nyebatna teh. Nah janten eta teh kontraksi. Nah kontraksi ieu teh ngirangan permintaan impor anu ka negara-negara urang gitu kan. Upami ayeuna imporna ngirangan nya ti urang berarti ekspor ti urang kan ngirangan. Nah berarti naon aya pengirangan oge karena pendapatan negaranya eta tina pajak ekspor sareng pajak impor. Komo seuseurna mah urang teh pajak impornya seueurnya pendapatanana. Nah, ayeuna upami ningali kitu pendapatan negara lungsur, perdagangan internasional lungsur, pasti naon? Pasti karena perusahaan anu hubunganana sareng perdagangan internasional, ekspor impor eta anu bakal kenging dampak anu pangageungna. Nah, ayeuna upami ditingali tren pertumbuhan ekspor Jawa Barat eta ayeuna tos lungsur. Ayeuna katingali tos lungsur. Tangke mah kinten-kintenna upami sapertosan ningali proyeksi global eta lungsur, maka biasana nasional komode Jawa Barat makan gaduh 40% kontribusi sektor manufaktur anu seuseurna teh ekspor. Jadi kabayang yang Jawa Barat teh kiat pisan upami ayeuna lungsur Jawa Barat, lungsur oge Indonesia gitu tah. Nah, artinya kumaha ayeuna? Ayeuna upami ningali dina rumusnya kan rumusna teh upami UMK teh sama dengan cenakan PPP kabupaten kota dibagi PPP provinsinya purchasing power parity daya beli. Nah daya beli teh ayeuna upami ditingali daya beli kabupaten kota di urang teh kan eta mah di etangna teh berdasarkan inflasi oge gitu kan. Upami ayeuna inflasina naik dan lain-lainna naik purchasing power parity na oge pasti lungsur gitu kan. Berarti daya belina oge sami.
Nah terus oke kan upami ningali dina perhetangan tadi tos diuningakeun ya PP 3 tahun 2002 hiji eta kan aya 3 faktornya, faktor daya beli, terus faktor tingkat pengangguran. Nah di urang tingkat pengangguran di Jawa Barat kan naik gara-gara pandemi. Eta tos sabaraha persen. Nya tatos gitu nembe di etang aya hiji faktor deui non abdi teh hilapnya nya asal nama faktor hiji, faktor 2, faktor 3 terus dibagi 3. Nah upami ningali kitu mah kumaha atuh nya ayeuna mah nya di sisi lain anu supply-nya penawaran oge lungsur, di mana oge anu keluar negeri anu lungsur, nya kedah nama aya win-win solution panginten. Aya sami-sami lah ayeuna panginten buruh oge palai naik da meureunna ningali naon teh pangaos atos kamarana boa gitu kan nya ayeuna pengusaha oge lungsur permintaanana. Nah janten panginten ayeuna mah kedah aya titik anu nya pami bahasa lagi nama win-win solution lah. Eta ya janten win-win solution. Anu kedah urang aya kata mupakat teh terus oge ulah dugi ka nu ieu meunang nu ieu teu kitu nya janten anu pangpentingna pasti pamarentah ke oge. Urang baris kupingkeun ke tanggal kaping leres 21 November. 21 mu. Wah 21 November ya. Abi bade ka Paderan Sudiana, Ketua DPD Serikat Pekerja Nasional. Tah, ieu salaresna ieu teh kumaha kahoyongna upami tang tos ieu teh kan dina tahun 2023 ieu aya ancaman resesi. Oge ninggal oge kumaha menilik UMK-na gitu kumaha. Atur nuhun kosna. Enten mungkin ku bahasa Indonesia aja. Enggak apa-apa ya, asal jangan bahasa Arab. Kalau bahasa Arab tentu diaminin sama bahasana ya. Iya, pilih lepat lah. Mohon. Dan kieu Kang. Kalau saya lihat sekarang kan menjelang ya kenaikan upah minimum itu kan isu-isu seperti misalnya ada PHK massal, ada resesi global itu selalu dikeluarkan oleh pihak-pihak dari pengusaha kan gitu. Padahal kan kita juga punya data, kita juga membaca data-data bahwa pertumbuhan ekspor tekstil itu ya sekarang ini sampai dengan kuartal Oktober ini masih di angka masih positif gitu, masih 8%. Apalagi sepatu alas kaki itu masih 13%. Sebenarnya kami melihat bahwa narasi-narasi yang dikeluarkan sekarang ini tentang resesi global itu yang mungkin akan berdampak kepada bagaimana kenaikan upah minimum kan gitu. Keluhan-keluhan pengusaha itu selalu dikeluarkan menjelang kenaikan upah minimum. Ini yang kita khawatirkan membuat keresahan di kita gitu. Apalagi ditambah dengan formulasi yang kenaikan menggunakan PP 36. Itu disampaikan oleh Pak Kabid tadi tentang disparitas upah ya, perbedaan antara Bekasi dengan Majalengka misalnya gitu kan. Tapi faktanya dengan formulasi itu malah menambah disparitas. Kota Bekasi itu yang udah gede tahun kemarin itu malah naik. Majalengka yang masih kecil itu malah gak naik. Karena formulasi PP 36 itu dia mengukur dengan konsumsi per kapita. Ada konsumsi per kapita di situ. Jadi konsumsi per kapita di Bekasi itu lebih gede dari konsumsi per kapita di Majalengka. Nah ini formulasi ini yang tadinya akan mengurangi disparitas malah membuat lebih renggang lagi. Itu faktanya gitu ya. Nah makanya kami dari sejak ada undang-undang Omnibus Law gitu kan, kita kan ini PP 36 kan turunan dari Omnibus Law ya. Kita menolak tegas tentang kenaikan upah minimum menggunakan formulasi PP 36. Karena yang membuat kenaikan upah itu di bawah inflasi. Kalau dulu PP 78 itu kan inflasi dan laju pertumbuhan ekonomi itu dipakai untuk menghitung kenaikan. Sekarang nggak dipakai. Dipilih salah satu yang lebih besar. Inflasi apa, laju pertumbuhan ekonomi salah satunya. Itu pun nanti dibagi lagi dengan konsumsi per kapita tadi gitu. Makanya kita menolak tegas gitu. Ditambah lagi kita harus ingat Bapak-bapak ya bahwa pengusaha ini sejak 2015 itu terus diberikan stimulus-stimulus oleh pemerintah sebenarnya. Dari mulai dia kemudahan investasi, ada malah dulu itu perusahaan padat karya dapat diskon listrik tuh, tarif listrik kan gitu. Tambah lagi dengan tax holiday dan lain-lain. Malah sampai dengan pengeluaran potensi kehilangan pendapatan negara sampai 306 triliun karena pengurangan pajak itu. Nah, sudah diberikan stimulus banyak, pengusaha ini sekarang menjelang kenaikan upah, malah bicara tentang kesulitan-kesulitan kan gitu. Jadi fakta-fakta data-data yang kita punya tentang kondisi perekonomian dengan PHK ini nggak sinkron gitu. Dikatakan akan banyak PHK, tapi faktanya data-data ekspor kita sampai dengan kuartal kemarin ya, September kuartal ketiga itu trennya masih positif. Walaupun sekarang ada penurunan,
mungkin beberapa wilayah gitu ya. Nah kalau kita lihat data gitu ya, karena ekspor kita banyak ke Amerika itu, sepatu, baju itu kan sekarang ini sudah mulai survei di sana itu sudah mulai sekolah tatap muka nih. Dulu kan masih daring ya. Sekarang tren untuk membeli sepatu, membeli pakaian jadi di Amerika sudah mulai tinggi. Sudah 87% mengatakan membeli sepatu, membeli. Nah, makanya ekspor retail ini ekspor dari barang-barang seperti sepatu, bajunya kan mulai bagus lagi ke depan sebenarnya. Ya, makanya kita kemarin juga sudah disampaikan dengan Pak Kadis bahwa kita melihat narasi-narasi tentang resesi global ini gitu kan, kita sangat menolak gitu kan, dan kita berharap kenaikan upah minimum itu kita bicara fakta saja sekarang. Dengan kenaikan BBM gitu kan, inflasi yang sudah sekarang hampir 7% ya Pak ya. Kalau kenaikan upah di bawah inflasi itu nanti kita nombok dong pekerjaan ini kan gitu. Ya kalau kenaikan menggunakan formulasi PP36 di simulasi beberapa kabupaten kota paling naiknya hanya 1 sampai 3%. Paling 5 benar. Ya ada yang mungkin ada masih di bawah inflasi. Makanya kita menolak kalau kenaikan upah minimum menggunakan formulasi PP36 seperti itu. Baik, abi bade ka Pak Dedi. Pak Dedi tadi ya Pak Dedan jadi tang tose ieu teh upami ngawurkeun PP 36 nomor 2 2021 hiji gitu. Tang tose ieu malah makin genggang begitu ya. Bagaimana Pak Dedi? Memang sebenarnya formulasi anu aya di gedong sate ini kumaha? Memang urang uning oge dibukubrakeun gitu kumaha. Eta teh kedah dibedah nya kalawan urang melihat fakta dan data di lapangan dengan data yang resmi dari BPS. Kalau menurut perhitungan-perhitungan tertentu, nanti Jawa Barat insya Allah yang kecil itu akan terus mendorong ke atas. Sangkan Jawa Barat itu inginnya itu tidak ada banyak perbedaan lah antara Banjar, Pangandaran, Sarang, Bekasi. Kalau sekarang dengan perbedaan sekarang, itu orang terbaik Banjar atau Pangandaran mesti ada di Bekasi. Karena apa? Upahnya lebih tinggi. Nah, kami ingin berkeadilan, dinamis dan harmonis, maka dibuatlah suatu formulasi yang tepat. Ini juga tidak terlepas nanti dengan kritik dan saran ya badannya. Silahkan saja mana yang paling tepat. Hanya berdasarkan perhitungan-perhitungan dengan menggunakan per kapita konsumsi ya, terus jumlah orang yang bekerja, jumlah orang yang menanggung pekerjaan itu sendiri. Ini nanti akan menyesuaikan. Sehingga nanti sekarang saja menurut perhitungan Bekasi itu tidak akan naik. Karena yang ini akan naik, nanti akan menyesuaikan. Nah nanti ada, kalau Pak Gubernurnya inginnya udah aja Jawa Barat mah Jawa Barat lah satu. Sehingga nanti tidak ada perbedaan dan memang nanti untuk berkeadilan seluruh Jawa Barat. Ya nanti orang-orang terbaik dari Pangandaran, Banjar tidak usah eksodus ke Bekasi, tetapi cukup di sana dengan upah yang cukup baik. Nah insya Allah lah, kalau memang perhitungan-perhitungan terus dicermati, kalau memang sekarang dianggap oleh sebagian orang belum bisa berkeadilan, maka tolong informasinya. Pemerintah sangat terbuka, apalagi dengan undang-undang CK sekarang ya, itu kan diberi waktu 2 tahun Pak. Di pasian waktu 2 tahun sok, termasuk di dalamnya turunannya. PP 36 itu adalah turunannya. Nah, termasuk perhitungannya, rumusannya, kumaha. Mangga ke ekonom atau ke akademisi, mangga ke pihak buruh, dan menurut perhitungan BPS dan kita nanti akan menyesuaikan itu. Dari yang kecil akan terus mendorong dan yang besar akan menunggu dulu sehingga nanti insya Allah nanti akan rata. Nah itu 20 November pada diumumkan gitu. Tapi masih kena tiasa UMP nya. Tak iya masih kena tiasa kritik yang sarana gitunya. Kasakumna anu masih kena iya masih kena, berarti Bapak masih kena tiasa kritik sarana oge ieu teh 20 November UMP baris diumumkan gitu ya. Tapi payan emang serasa rumusan-rumusan antara formulasi anu paksaena teh karena kumaha atuh ieu teh mes berasas keberadilan, harmonisasi, sinergitas kolaboratif dan sakabeh-kabehna pokoknya. Tapi ulah dijawab heula Bapaknya sapertos biasa. Ieu meh ieu pamirsa rada penasaran kitunya abi oge bade ngulem ka pamirsa kitunya bade ngiring op dina Brukbrak TVRI Jawa Barat tidak dangat ayeuna mangga telepon di 540 genep-genep 77 ulah ka mana-mana tetap di Brukbrak TVRI Jawa Barat.
Abi bade kapayan dari satu acan reureuh kitunya. Abi patarosan ka Bapak. Salerosna memang formulasina rumusan atarapi oge kumaha ieu pikeun aya rupa Dede carokeun mah tadi teh aya asas keberadilan begitu ya. Anu tos ageng ngantosan heula. Anu alit jadi dorong heula gitu. Kumaha salerosna formulasi atanapi rumusan anu pangsaena atunya meh eta di nu gaya win-win solution teh. Aina ningali objektivitasna heula pangintennya. Abdi mah pame ningali teh tina objektivitas engke urang tiasa narik kebijakan. Jadi kebijakan teh eta mah bade kebijakan, teras aya oge nu disebatkeunna diskresi. Nah upami ayeuna ningali objektif, urang ningali ayeuna rumus nya. Rumusna teh kan aya 3 faktor. Kahiji ningali purchasing power parity kabupaten kota dibagi purchasing power parity provinsi. Nah kan ngetang daya beli ieu teh memang teu gampil gitu kan. Eta mah nu elmuna angkana aya di BPS gitu kan. Janten anu pasti mah angkana eta kedah ngantosan ti BPS. Teras anu kaduana kan di etang eta tingkat pengangguran terbuka. Jadi 1 dikurangi tingkat pengangguran terbuka kabupaten kota dibagi 1 dengan dikurangi tingkat pengangguran terbuka provinsi. Nah nu katiluna nyaeta di etangna teh median. Nah ieu teh nu rada ngaruksak di Jawa Barat teh. Median kabupaten kota dibagi dengan median provinsi. Nah di urang kan medianna teh kan kitu teh urang kan gaduh Jabodetabek. Kan wilayah Bogor, Depok, Bekasi ya dan sekitarnya. Komode aya Karawang aya gimana naon eta teh pagaliwota industri besar, industri anu ageng juga misalkan otomotif dan lain-lain. Ayeuna dibandingkan sareng Ciamis anu nya kitu teh. Nya kitu teh abi bade ngangkat telepon gitu jangan memang teh 3 faktor tapi anu karuksak nu katilu teh anu median bagi provinsi teh nya. Abi bade ngangkat telepon. Assalamualaikum sampurasun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai Kang Iko ke sadayana. Kumaha Damang? Alhamdulillah saya Kang Iko sabalana daramang sadayana. Alhamdulillah. Paelan ayeuna pada sabaraha tarosan? Mangga. Kirang langkung aya 34 Kang Iko. Oh, aya 34. Atuh moal cekap gitu mah nya. Sok atuh mangga nu kahiji naon patarosana? Yang pertama-tama untuk semua narasumber kita rasakan stabilitas keamanan sekarang meningkat, kriminalitas menurun. Dikhawatirkan 2023 itu dengan banyaknya PHK terjadi peningkatan lagi itu kriminalitas, terutama di Indonesia bagian timur itu. Yang kedua, stabilitas ekonomi sekarang, alhamdulillah saya sering belusukan di pasar-pasar tradisional yang ada di Bandung Barat, Cimahi maupun Bandung itu stabil, bahkan sayuran itu menurun Kang Iko. Yang dikhawatirkan sekarang ini adalah stabilitas olahraga, stabilitas pariwisata, dan stabilitas pendidikan menurun dengan adanya bencana. Untuk menghadapi resesi 23 nanti, usaha apa pemerintah Jawa Barat untuk menangani hal tersebut. Yang ketiga, untuk menanggulangi terjadinya PHK, pemerintah Jawa Barat bahkan pemerintah pusat kita meningkatkan UMKM, tapi belum mencapai menurut pendapat kami 70-80%, masih di bawah 50-60%, terutama di pelosok-pelosok. Bagaimana ini usaha pemerintah Jawa Barat untuk meningkatkan UKM di pelosok-pelosok. Yang terakhir, nah sekarang kan lagi G20 di Bali. Apa yang menguntungkan Jawa Barat dari 27 provinsi, dari 34 provinsi, yaitu masalah ekonomi, juga dunia negara berkembang maupun negara-negara yang sudah maju seperti Eropa, Amerika, Australia, termasuk dunia ketiga Afrika dan Jepang yang sudah maju, mungkin Korea, Cina atau makan Asia. Rupina sakitu atur nuhun kasadayana hapunten nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapertosna Bapak ieu blusukan saurang tadi luar biasa. Kedah diondang ya janten pengamat siga namanya ka Cimahi Kabupaten Bandung Barat gitu nya ninggal ka pasar-pasar hargaan. Luar biasa. Tapi abi berikan nomor 4 heula ka ekonom G20. Apa yang menguntungkan bagi Jawa Barat ketika tentunya berkaitan dengan ekonomi ataupun di sektor-sektor yang lainnya?
Abdi ngalanjutkeun heula nya saat Iya, itu lho faktor tadinya. Mohon nanggung. Di dia ka hade ayeuna upami ningali ya pertumbuhan ekonomi Jawa Barat anu terakhir teh tribulan katilu eta kan 6,07 nya. Eta teh pangluhurna lah di Pulau Jawa mah nya. Jadi kemungkinan upami ditingali mah ayeuna daya belina naik. Tapi kahade ieu angkana teh tahun ayeuna. Asumsi pertumbuhan ekonomi na ge nuju positif, nuju sae lah. Engke tahun kapayun mah nya, tapi kan ngetang UMK mah sanes angka nu payun, angkana nu ayeuna. Jadi kemungkinan UMK teh pasti naik lantaran naon? Lantaran kan inflasi teh ayeuna nu anu akhir-akhir mah tribulan ka-4 mah pasti kemungkinanana pertumbuhan teh cenah lungsur moal sasae ayeuna. Jadi nu pasti mah eta UMK kemungkinan bakal naik jalaran naon jalaran kinerja pertumbuhan ekonomi nu aya di Jawa Barat eta sae. Gitu kan. Jadi nilaina pami ayeuna ningali kitu mah nu pasti mah ya kemungkinanana bakal tapi kan sawios ayeuna pertumbuhan ekonomi naik tapi kan daya beli lungsur. Terus oge ayeuna median. Nah, ya abdi teh nu rada bingung teh ieu ngetang median antawis daerah anu leres-leres industri sareng median anu di wilayah misalkan anu pertanian. Iya kan sektor industri lagi datos benten atuh. Gitu kan eta kumaha teh ngetang nanti abdi masih kena rada bingung gitu kan nya. Eta abi oge lieur gitu nya kumaha ieu teh nya ngomong jadi memang tah ya gitu formulasi misalnya khusus gitu nya jantan anu segmen industrial. Kedahna mana abdi rada ieu oge tah. Upami ningali dina industri tekstil dan lain-lain mah kemungkinan ya bisa naik bisa tidak. Tapi kan orang oge impor oge nya. Orang oge impor kan ageng komposisina kan 30-40% lah nya. Jadi pangaosa pasti naik. Tapi upami ngetang UMK mah sanes industri tekstil wungkul atuh. Kan eta teh kan aya sabaraha sektor upami HS mah kan dugikeun ti angka 3 hiji, dugikeun ka 310 kan. Upami dietang deui ayeuna bade main sabaraha digit, bade genep digit, 7 digit, aya ribuan perusahaan di dinya. Nah, eta ku urang kedah dietang, tapi kan teu sadaya perusahaan mengklaim ngiring karena proses UMK atau napi UMP. Aya oge perusahaan anu teu ngiring. Kumaha anu teu ngiring? Nyantai we gitu kan. Sareng sapalih ayeuna upami sapertos ningali industri, contohna di industri garment. Industri garment mah UMK dan lain-lain teu eta kan ningalina naon. Nah, itu mah kan small and medium enterprises. Kan hargana upami ayeuna aya untung langsung kan kepada tapi kan upami ayeuna perusahaan anu skala menengah besar mah nu ayeuna nuju rame. Nah, eta teh ayeuna disebutkeunna aya legna teh naon? Nya eta kebijakan UMK sareng UMP anu kadang-kadang anu untung nama heula pengusaha gitu kan. Tapi kan ari naik gaji ka pagawe mah tara saruana nya di eta we mata kan tadi klaimna juga gitu gitu kan. Tapi biasana upami ayeuna abdi teh nu rada khawatir upami ayeuna dibandingkeun atawis Jawa Barat, Jawa Tengah dan Jawa Timur, memang produktivitas Jawa Barat teh tos lungsur dibanding Jawa Tengah sareng Jawa Timur. Kunaon? Nya eta produktivitas teh berarti naon? Output dibagi input. Input nanti biaya nanti orang langkung seueur. Berarti angka pembagina kan langkung. Jadi sebetulnya kalau kita lihat ayeuna mah daya saing lah nya, daya saing urang teh memang tos rada lungsur. Untungna kumaha? Untungna urang pedah caket sareng Jakarta. Pedah gaduh infrastruktur anu sae. Terus oge infrastruktur energi, infrastruktur jalan raya, urang teh gaduh naon teh gaduh pelabuhan di Patimban teh nya. Ta eta anu matakna ayeuna urang teh gaduh naon teh gaduh cita-cita pertumbuhan ekonomi teh janten langkung sae. Ta ayeuna kumaha sapertos G20 nya tadi aya patarosan. Aya 3 masalah pokok anu dicarioskeun dina G20. Nyaeta yang pertama teh nu kahiji nyaeta perkawis public health. Nyaeta khususna kanggo kesehatan publik. Kesehatan publik naon misalkan kerja sama vaksin kapayuna, terus perkawis universal healthcare, nya universal healthcare teh BPJS lah pabrik urang mah. Terus nu kadua transisi energi. Transisi energi nyaeta anu kawit nganggo fosil garobah janten karena renewables. Terus anu katilu nyaeta digital ekonomi ataupun digital transformation. Nah, upami ayeuna bade usaha urang kumaha? Nah, abdi aya pertarosan. Pertarosanana kieu ka masyarakat. Jawa Barat teh gaduh seueur pisan naon teh infrastruktur. Tapi upami ayeuna urang ningali ya, produktivitasnya jalanan ayeuna rendah karena naon? Karena produktivitas dari sisi pendidikan dan lain-lain eta teu ku urang anu dibayangkeun.
misalkan ayeuna tingkat tamat sekolahnya di Jawa Barat ngan ukur naon, ngan ukur paling-paling SMA kelas 1. Ayeuna bade gaduh pendapatan kumaha, gaduh kenging gaji kumaha, karena formal sektor kumaha kan tadi oke tos nyarios upami engke resesi mah nya ieu mah teu nyarioskeun karena UMK nya da UMK mah angka ayeuna jadi insyaallah lah eta mah naik. Insyaallah naik ya pegawai proses keadilan. Tapi upami tahun payun mah kedahna lungsur gitu. Tah eta da angkana kan nu dianggena kan sanes angka anu tahun payun kan tahun anu ayeuna gitu kan. Nah terus eta kumaha ayeuna? Tah ayeuna teh upami ningali nya urang teh kedah nama yen Jawa Barat teh tos capital intensif ataupun padat modal. Tapi kan kondisinya ningali sakola oge tos ripuh. Tingkat pengangguran terbuka di Jawa Barat juga lumayan tinggi. Tingkat kemiskinan ekstrim yang paling banyak juga salah satunya di Jawa Barat. Jadi di urang geus loba masalah. Memang masalah luar biasa patrosan masih kena aya gitunya tadi G20 sepisan lah sebenarnya mah keuntungan-keuntungannya banyak. Tah abi bade ka Pak Deni heula ieu menanggulangi PHK begitunya. Ieu bagaimana usaha pamarentah gitu kan ditakutkan lah begitu. Ieu PHK aya tapi bagaimana caranya karena UKM di kota kabupaten juga bagus sekali begitu Pak. Tapi bagaimana ini upaya pemerintah agar mengurangi angka PHK? Ya, pemerintah dan buruh, serikat pekerja dalam ketentuan Undang-Undang Ketenagakerjaan wajib untuk menghindari terjadinya PHK. Jalan terakhirlah PHK sebetulnya. Oleh sebab itu, mengenai apa yang dilakukan oleh masing-masing pihak, termasuk kepada para buruh, tadi meningkatkan produktivitas. Nah, untuk menghindarinya, caranya sebenarnya mudah. Apa yang ada menjadi lamun market banyak pemasaran tadi yang tadi luar negeri, bagaimana kalau dialihkan ke dalam negeri dengan sistem bahwa itu merupakan suatu hal yang boleh dikatakan payu di pasaran. Pas sementara sekarang yang berkiblat kepada ekspor sangat menurun, Pak, karena akibat perang dan sebagainya. Nah, kalau memang pengalihan terhadap hal-hal yang bersifatnya market tadi bisa diatasi dengan baik, maka insya Allah. Makanya yang di dalam negeri ini tidak ada masalah sebetulnya, bahkan meningkat. Kemarin rekan-rekan kami yang bekerja di lingkungan otomotif, termasuk untuk yang padat modal, nggak ada masalah, Pak. Karena market kita itu begitu besar. Tetapi kalau misalnya berorientasi pada ekspor, ini sangat berkurang, terutama untuk tahun ke depan. Kemudian untuk mengatasi hal-hal yang berkaitan dengan kemampuan, tadi Bapak daya beli dan sebagainya, insya Allah kami punya program Buruh Juara. Buruh Juara itu membantu program bagaimana caranya supaya untuk buruh itu ada semacam sembako murah. Melalui mana? Melalui koperasi-koperasi yang ada di perusahaan, kerjasama dengan Bulog, yaitu rumah pangan kita. Rumah pangan kita itu insya Allah nanti akan disupport oleh Bulog kepada koperasi-koperasi. Insya Allah pada nanti buruh bisa membeli dengan harga murah. Kemudian manfaat layanan tambahan dari BPJS itu perumahan. Jadi perumahan terjangkau itu bisa diakses oleh bantuan BPJS yang berkaitan dengan kepemilikan rumah. Kemudian beasiswa. Jadi kalau misalnya ikut kepada program-program BPJS itu ada program beasiswa. Ya, kemudian kita juga insya Allah untuk 2 orang gitu ya, sehingga nanti bisa perbaikan Pak sampai sarjana itu, bahkan pekerja rentan pun sekarang sudah kita boleh katakan ada perlindungan. Kemudian transportasi murah, alhamdulillah Provinsi Jawa Barat sudah mengeluarkan 2 bis kemarin yang terakhir kepada Indramayu. Nah diharapkan juga kepada perusahaan-perusahaan tertentu, ada rekan kita pengusaha padahal itu ngasih. Karena kenaikan BBM kemarin kasih untuk transportasi, apakah dengan bis, apakah dengan bantuan langsung kepada buruhnya, sehingga dia bisa melakukan aktivitas tanpa mengganggu banyaknya ongkos yang dikeluarkan. Nah ini mungkin program Buruh Juara ini mungkin yang akan kita gaungkan karena akan didukung oleh semua pihak. Jadi bukan hanya Dinas Tenaga Kerja, kalau Dinas Tenaga Kerja mah mana kemampuannya, tetapi misalnya kalau hubungkan dengan program Dishub, program dengan Indag,
pasar murah dan sebagainya, program Pulau Rumah Pangan Kita, program BPJS, ada beasiswanya untuk para buruh, terutama yang ya mungkin ada resiko-resiko tertentu. Nah insya Allah mungkin dalam waktu tertentu nanti akan teratasi lah, walaupun dengan keadaan demikian. Siap, Pak Dedi. Abi pada kapadadan kumaha. Tadi coros tadi tos aya buruh juara, terus oke dulu yang Diana, eta tos karaos teh aja. Terus oke tadi teh aya nyetuk naiknya sabaraha, tah koyongna memang naiknya sabaraha, cik pada. Ya, jadi upah tadi ya, bicara upah disparitas antara Majalengka, Bekasi, katanya Bekasi nggak usah naik, ini naik kan gitu kan. Itu kan sebenarnya kalau kita bicara kebutuhan kan itu semuanya sama. Seperti semua juga harus merasakan kenaikan lah gitu. Nah kalau kita bicara produksi misalnya, produksi yang diproduksi di Bekasi misalnya sepatu ya, diproduksi di Tangerang, dengan sepatu yang diproduksi di Majalengka itu kan harganya sama. Tapi kenapa upahnya kok beda gitu? Jadi produksi ini juga masalah dari awal emang, bagaimana upah minimum itu yang dulunya regional, UMR kan dulu kan, sekarang jadi upah minimum kabupaten kota akhirnya berbeda-beda. Mana gerakan buruhnya cukup kuat kayak Bekasi, Kerawang itu UMK-nya tinggi. Daerah-daerah yang emang gerakan buruhnya emang kurang, akhirnya tidak masih jauh gitu kan. Nah tadi yang dibicarakan oleh Pak Kabid tadi tentang apa program buruh juara dan lain itu kan program sudah lama itu kan, BPJS kan sudah lama emang ada program itu. Nah yang sekarang kita butuhkan sekarang adalah bagaimana para pekerja yang kemarin pasca kenaikan BBM itu kan tentu berdampak ke kebutuhan mereka gitu kan, daya belinya tadi purchasing power tadi kan gitu. Nah sekarang dengan kenaikan BBM yang sampai dengan 34% kalau nggak salah, nah, tentu belum ada kenaikan upah sampai sekarang, BBM udah naik duluan. Nah, sekarang menjelang kenaikan upah ada isu-isu perusahaan kesulitan dan lain-lain kan itu. Padahal perusahaan-perusahaan itu sudah diberikan stimulus banyak sekali oleh pemerintah kita gitu kan. Sampai dengan waktu pandemi itu sampai ada stimulus keringanan pajak kan gitu kan dan lain-lain. Ini saya pikir perlu kebijakan gubernur sebagai pemilik kebijakan. Kawan-kawan pekerja buruh ini yang sekarang sudah ditimpa oleh kenaikan BBM dan lain-lain, upahnya masih formulasi P36, pasti kenaikannya di bawah inflasi. Makanya kita tidak mau dan kita menolak tegas memakai formulasi P36. Udah nggak relevan lagi sekarang kan. Udah nggak relevan lagi. Siap. Dan tadi masih kena tiasa kritik sarananya banyak. Pak Yan, ya seperti saya atau sampur itu waktu saya oke gitunya. Jantan kumaha ya upami orang mendelik UMK tang tosa ieu teh di Jabar pikeun ieu tang tosa ancaman resesi di 2020 tilu. Ya, ini orang ningali kade kan ieu nyinggung perkawis inflasinya. Ngetang inflasi hentengan seukur BBM. Etanya komposisina pertama dietang tina survei biaya hidup. Nah survei biaya hidup teh eta ditingali harga Indomie dugikeun ke harga beas aya 400 komoditas. Gitu kan? Nu ditingali harga anu disurvei dikalikan dengan jumlah kuantitas. Nah jadi mun ayeuna harga BBM paling celok masuk non food ngan ukur 5%. Jadi pami ayeuna dietang ya kemungkinan BBM kontribusinya memang tinggi, tapi kamari oge upami ningali mah hanya sekian 0, sekian persen. Jantan kalindes Pak biasa nama. Ayeuna di etangna kan inflasi teh kan etanganna persasih kan ya. Januari, Februari, Maret tah. Ayeuna ningali kenaikan BBM teh ngan ukur 2 sasi terakhir. 2 sasi terakhir teh jadi lamun ayeuna naik, nya naiknya sesuai dengan angka inflasi, nya paling saali sekian persen iya gitu. Ah yeun year on year benten deui eta mah kan dibandingkan sareng anu tahun kamari. Nah jantan kemungkinan anaknya sesuai dengan perhetangan ya memang mantak sore abdi anu kedah ayeuna di Kucileng ya nya eta naon. Nah di Kucileng. Apal teh di Kucileng. Di Kucileng. Memfokus gitu ya. Kucileng teh pami ayeuna di Kucileng di mana? Tah eta dina purchasing power parity etangna kumaha? Kedah di kotek tak tah, di kotek tak eta teh. Jalaran naon purchasing power parity mah ngetangna nu terang ya BPS urang mah ada moal terangna ada komoditasna oge seueur gitu kan. Teras deui aya survei sosial ekonomi tahunan gitu kan. Eta teh kan per 5 tahun sekali gitu kan. Teras oge ayeuna ningali inflasi mah di urang kan 7 kota. Nya 7 kota teh Kota Sukabumi, Tasikmalaya, Kota Bandung. UMK kan sadayana seluruh kabupaten kota. Nah mantakna ayeuna mah nya urang tingali angkana heula, tak engke ningali diskresi sareng kebijakanna mah sok win-win solution dibadantenkeun kan aya tripartit. Tangke kantun ayeuna selisihna
ada modon pengusaha ge da geus untung kamari kan geus jualan segala rupa payu ka ditu ka dieu ari uing mana meureun cek urang teh cing bagi-bagi uing atuh da ayeuna geus ripuh ya hirup gitu kan anu pang penting nama anu ieu ngetang-ngetangna urang antosan heula gitu nya dengan saukur BBM hungkul tapi memang aya sabaratus 100 komoditas teh ya anu tangtosan mugia wae engke urang antosan dina UMP dina kaping 20 November terus oge mugia wae UMK di sakumna di 30 November UMK 30 November tamu gawe sadayana sejahtera adil dan makmur pokok namanya hatur nuhun Pak Deni hatur nuhun Pak Yayan hatur nuhun Pak Dadan tos kabrianat ayeuna hatur nuhun oge pamirsa Brukbrak TVRI Jawa Barat anu tos nongton dina dangat ayeuna sim kuring Frederico sareng reng-rengan anu mancen tugas ngahaturkeun nuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur gitu cenah Kang Aep kecileng cenahnya naik cenahnya sing soson-soson matakannya di calanan geribingnya sing soson-soson ya istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan butuh kejujuran teu bisa sembarangan gumantung kepentingan brukbrak dina dialog sangkan nembrak-brak masalahna jujurna sising asah asih asuh sangkan nembrak-brak masalahna rakyat jeung pamarentah brukbrak sangkan nembrak-brak masalahna jujurna silih asah asih asuh sangkan nembrak-brak masalahna rakyat jeung pamarentah brukbrak kedah brukbrak cenanya Pak Ep ulah hilapnya pantengkeun teras Brukbrak TVRI Jawa Barat dinten Salasa tabuh 5 dugi ka tabuh 6